Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Fa ya ibadallah, isma'u qaulallahi ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi samiil alimi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Para sepuh para wagih watu iman anu sami-sami miharpi dosa narang magpirah ti Allah Subhanahu wa taala. Payus tur pantas kanggo urang sadayana dina subuh anu ayeuna manjatkeun puji miwa syukur karbun kopur Allah Azza wa Jalla mantena anu parantos ngurus ngatur ngaraksa tur ngariksa alam semesta. Dipirikut daktir itu Gusti Nu Maha Suci kadarti Allah anu Maha Kawas. Alhamdulillah dina saat ayeuna dina wanca anu kiwari urang sadayana tiasa patepung lawung tur ngariung hempak patepang wajah dina raga sami-sami ngadeheuskeun diri ka Allah Subhanahu wa taala. Neme urang sana parantos ngalaksanakeun ibadah sahur, dilajengkeun urang sana ngalaksanakeun ibadah salat subuh, mudah-mudahan ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Oge malah mandar ngajadikeun mukapiroh penghapus kana setiap dosa urang sadayana, bodoh sanu karasa, bodoh sanu teu karasa, bodoh sanu dihaja atanapi nu teu kahaja ku urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kumaha Bapak Ibu sadayana sarehat? Alhamdulillah urang sadayana kaen sehat wal afiat. Sim kuring teh ada bingung narang kenaon cete ieu teh nya. Ibu miwah bapa nu dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala, dupina dina kesempatan ayeuna urang candak salah sawios anu diriwayatkeun ku Imam Al-Baihaqi katampi ti sahabat Ka'ab. Tiasa engke ku bapa ku ibu ditinggal dina kitab Ad-Durrul Mansur Tafsir bil Ma'thur kalangan Imam Al-Suyuti dinya. Saur Imam Al-Baihaqi katampi ti sahabat Ka'ab, innallaha ikhtara sa'atil laili wan nahar faja'ala minhunna as-shalawatil maktubata wa khataral ayyama faja'ala minhunna yaumal jumu'ati wa khatara syuhura faja'ala minhunna syahra ramadana wa khatara layaliya faja'ala minhunna lailatal qadri wa khataral biqa'a faja'ala minha al-masajida. Saur Ka'ab, innallaha satamana Allah ikhtara parantos milih saati waktos al-laili wengi wan nahari sareng siang. Kita nu kahiji Allah milih waktos wengi sinareng waktos siang.
Paja'ala minhunna maka Allah ngajantenkeun di antawis waktos-waktos wengi sinareng waktos-waktos siang teh nyaeta as-shalawatil maktubata waktos ngalaksanakeun salat anu fardu. Wa khatarul ayyama Allah oge parantos milih, parantos nyelir di antawis al-ayyam dinten-dinten. Paja'ala minhunna maka Allah nganjenenkeun minhunna ti antawis dinten-dinten tingawitan dinten Ahad tu dugikeun ka dinten Sabtu. Paja'ala minhunna maka Allah ngajantenkeun pilihanana nyaeta al-jumu'ata dinten Jumat. Wa khatara syuhura Allah oge milih di antawis asyuhur bulan-bulan sasih-sasih tingawitan sasih naon Pak Bu? Muharram teras Sopar teras Rabiul Awal teras Rabiul Akhir atau Rabiul Tsani, kemudian Jumadal Ula lajeng Jumadat Tsaniyah lajeng Rajab teras Sya'ban teras Ramadan lajeng Syawal atau Sawal Zulqa'dah lajeng Zulhijjah. Da urang mah nu apalna bulan gajihan weh Januari nepi ka Desember kitu nya. Nah, ayeuna urang sadayana nincek dina sasih Ramadan dinten kasabaraha? Enteng keneh cenah ngetangna gitu. Nah ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala milih di antawis sasih-sasih anu paling sae teh nyaeta syahra Ramadana bulan Ramadan. Wa khataral layaliya Allah oge milih di antawis wengi-wengi anu paling sae. Maka pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala di antawis wengi anu paling sae teh nyaeta Lailatul Qadri wengian al-Qadar. Terakhir wa khataral biqa'a Allah milih di antawis tempat-tempat anu paling sae. Maka paja'ala minha pilihan Allah jatuh di antara tempat-tempat yang paling baik adalah al-masajida masjid-masjid. Jadi tiasa kabakal ku ibu ku bapak ka bumi teh nya. Nu kahiji Allah milih naon? Waktos heula. Waktos naon? Waktos salat anu wajib. Nu kadua Allah milih dinten naon? Jumat. Nu katilu Allah milih sasih naon? Ramadan. Nu kaopat Allah milih wengi. Nu paling sae al-Qadar. Nu terakhir Allah milih naon? Ternyata tempat yang paling baik menurut Allah bukanlah pila, bukanlah gedong sigrong, tapi naon? Al-masajida masjid-masjid. Coba orang bahas hiji-hiji Bapak Ibu sadayana. Anu kahiji Allah Subhanahu wa Ta'ala milih di antara waktu-waktu yang paling baik adalah waktu untuk melaksanakan sholat fardu. Naon margina Bapak Ibu sadayana cobi urang tinggal sababaraha hadis ngeunaan masalah pentingnya kita melaksanakan ibadah salat anu fardu. Anu kahiji urang perhatoskeun pidawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu diriwayatkeun ku Imam Muslim. Aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi wa huwa sajidun fa'aktsirud du'a. Aqrabu nu pangdeuketna ma yakunul abdu kaayaan salah seorang hamba min rabbihi tinu janten pangeranana
wa huwa sajidun nalika anjeunna keur ngalaksanakeun sujud. Patarosanana Bapak Ibu sadayana ari sujud iraha dilaksanakeunana. Kapan sujud teh? Aya sujud syukur nalika urang sadana kengeng kanikmatan mun teh mah urangnya punten usah jogi dina perlombaan nepak sok sanajan kesang luat leet bari jeung bau naon meureun lah kitu kan nya. Maka di sana mah tidak perlu kita bersih terlebih dahulu di tempat anu kotor mangga di dinya langsung ngalaksanakeun sujud. Aya doana henteu sujud deh mungkul kitu. Sok sanajan nuju main bola kotor di dinya eta mah kitunya ciga kamari kan ahsan dingannya dina bulu tangkisnya ngalawan orang Cina sujud syukur di dinya. Itu mah sujud ketika mendapatkan kenikmatan. Anu kedua aya sujud naon Bapak Ibu sadayana? Sujud tilawah. Nyata sujud nalika urang sadayana bade ngaos ayat-ayat sajdah atanapi urang sadayana ngupingkeun ngadangukeun ayat-ayat sajdah. Contoh upami sik tema aya imam keur ngucapkeun wasjud waqtarib surat naon tah? Al-Alaq. Ibu mangga tiasa langsung kumaha? Sujud mangga. Kitu nya. Upami telepat mah aya 15 tempat ngeunaan ayat-ayat sajdah. Namun kaseseueuranana keur urang sadayana sujud mah dilakukeun nalika nuju salat. Pan aya sujud naon dina salat teh? Aya sujud sahwi. Sakirang-kirangna paenten urang sadayana nya tah sujud ka Allah nalika salat teh sabaraha kali sadina sawengi? 17 kali kali 2 sabaraha berarti? 34. Kenapa Allah Subhanahu wa taala memilih waktu yang paling baik adalah waktu untuk melaksanakan sholat? Kenapa? Karena pada saat kita sedang melaksanakan sholat justru kita sedang dekat dengan siapa? Dengan Allah. Ya. Da biasa nama pan dina waktos-waktos anu sanes mah urang tetep bisa sareng saha? Sareng Allah nu matak tah Allah nyiptakeun waktos keur ngalaksanakeun salat eta justru eta untuk mendekatkan seorang hambanya kepada Tuhannya. Maka seorang Rasul fa'aktsirud du'a sok atuh lobakeun ku anjeun ngadoa nalika anjeun keur kumaha? Keur sujud. Sujud anu mana? Mangga eta mah bade sujud kahiji, kadua mangga ngan ilaharana di urang sujud anu kabaraha? Nah abad terakhir. Nah next tareh beres nah gitulah. Ya eta. Nu kadua perhatoskeun Ibu Bapak sadayana. Cobi ku Bapak ku Ibu perhatoskeun dina surat Toha ayat 14. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata lidzikri. Gitu surah Allahnya. Innani saestuna kula anallah kula teh Allah. La ilaha illa ana teu aya deui sembahan teu aya deui panembahan lintang ti kula surah Allah teh. Pa'budni maka anjeun kudu nyembah kula wa aqimis sholata sok adegeun ku anjeun salat. Keur naon salat teh? Lidzikri ternyata tuh waktu sholat teh kanggo emut ka saha? Da biasana ibu sareng bapak emut ka Allah teh iraha? Nah, gitu. Maka kita dianjurkan ya, melaksanakan sholat untuk apa? Mengingat bagaimana kebaikan Allah kepada kita semua. Lidzikri keur emut ka Allah. Kapan biasa namanya komo keur piknik mapan teh emut ka Allah tehnya. Enggak. Nu dipentingkeun teh oleh-oleh we jeung bekal teh dieu gitu kan enggak ya. Lidzikri untuk mengingatku kata Allah Subhanahu wa taala. Ya. Tanu kadua, nu katilu Ibu perhatoskeun mimah Bapak. Ya. Bahwa ternyata ketika kita sedang sujud atau ketika kita sedang sholat maka
harus kita rasakan bahwa kita ini sedang berdialog dengan Allah Subhanahu wa taala. Karaos ku bapak ku ibu upami teh mah ibu mah bapak nuju salat teh eta teh keur dialog sareng Allah. Nya. Karaos henteu? Kan? Dina riwayat muttafaq alaih kan kieu idza kana ahadukum fis sholati fa innahu yunaji rabbahu fala yabsuqanna baina yadayhi wa an yaminihi walakin an shimalihi tahta qadami. Idza kana upami teh mah kaayaan salah seorang di antara aranjeun keur ngalaksanakeun salat fa innahu maka saestuna anjeunna teh yunaji rabbahu keur munajat keur dialog jeung pangeranana. Cobi Bapak Ibu sana kantos kitu henteu? Kantos henteu kitu? Paingan atuh salatna teh asal-asalan we kitu nah. Da rasaan teh ieu teh henteu kumaha urang teh teu keur ngobrol sareng Allah. Panalika hambana ngucapkan alhamdulillah nya pan Allah kumaha kan hamidani abdi kan hamba kula geus muji ka abdi pan kitu sallallahu nya dina tafsir-tafsirna kan kitu kan itu di mana hamba kula ngucapkeun ihdinas siratal mustaqim nya sa'alani abdi wali abdi masaala kan kitu nya tuh hamba kula geus menta ka kaula bakal mere nu penta ku anjeunna mangga surah Allah cik karaos ku bapakku ibu kitu henteu. Nah enggak? Nah, ternyata kenapa Allah memilih kepada kita waktu untuk melaksanakan atau waktu pilihannya dah jatuh pada melaksanakan. So, kenapa? Sebab kita diajak oleh Allah untuk berdialog. Coba ku bapak ku perhatoskeun nalika urang duduk antara dua sujud pan Allahumma gfirli warhamni cobi wajburni teras wahdini warzuqni. Eta teh nujunan urang ka Allah teh. Mangga. Nya. Itu kan yunaji keur kumaha urang teh keur dialog sareng Allah Subhanahu wa taala. Paratoskeun deui Bapak Ibu sadayana, ternyata Allah Subhanahu wa taala menyiapkan waktu salat buat kita adalah untuk menghapus dosa-dosa kita semua. Coba tinggal di nurut muttafaq alaih sami kan. Rasul tumaros ka para sahabat, araaitum cik kumaha pendapat aranjeun sadayana lau anna lamun teh mah cenah kitulah nya teu lau anna namun teh mah aya hiji walungan aya hiji sumur aya hiji tempat bibabi ahadikum hareupeun panto imah aranjeun sadayana kemudian yagtasilu minhu manehna mandi dina eta walungan teh dina tempat teh kullu yaumin unggal poe teh homsa marotin 5 kali mangga hal yabqa min daronihi syai'un naha bakal aya kokoto di eta jami moal. Mangga. Kumaha saur para sahabat qalu aranjeunna ngawaler la yabqa min daronihi syai'un Rasul atuh moal aya kokoto di eta jami punten patarosana ari bapa mawa ibu sadinten sawengi sabaraha kali ibak teh. Minimal kan 2 kali karaosna tos seger 2 kali teh acan. Nya komo lamun seuk teh mah sabaraha kali ieu? 5 kali gitu. Tah ternyata ku ngalaksanakeun wudu bade ngalaksanakeun naon? Salat urang 5 kenaon eta teh? Tah padzalika maka seperti itulah nya teh. Mithlu as-shalawatil khamsi perumpamaan salat yang 5 waktu yamhullahu bihinal khotoya. Allah akan menghapus kesalahan-kesalahan kita dengan tuh bihina dengan salat tersebut. Mangga. Ngan ilaharna urang sadayana painten Bapak Ibu sadayana nya tah. Mangga. Nu matak saur Rasul dina riwayat diriwayatkeun ku Imam Ahmad sareng Al-Hakim pamitul paman kieu kan nya idza shalla ahadukum nya teu sahabat kieu salatna idni wa auji Rasul nasehatan abdi anu ringkes we ieu mah nya wa pi riwayatin ukhra dina riwayat anu sanes kumaha cenah alimni wa auji ulangkeun ka abdi anu enteng argi abdi mah naon gancang poho hese nah kitu ciga saha nya gitu idni wa aujiz aw alimni wa aujiz abdi mah ulangkeun teh anu enteng we teu susah abdi mah nya kumaha Rasul nya
idza kumta ila sholati pasolli sholata muwaddi'in. Upami anjeun ngadeg rek ngalaksanakeun naon? Salat. Sok pas laksanakeun ku anjeun salat teh sholata muwaddi'in, saolah-olah salat anu panungtungan mangga. Kantos ibu miwah bapak kitu henteu nalika salat. Paingan atuh salatna kumaha? Nah, gitu we nya. Kinten-kinten Bapak Ibu sadayana upami seuk teh mah dia sudah merasa bahwa salat ini adalah salat yang panungtungan, kinten-kinten bakal ngamomorekeun waktosna moal. Bakal moal. Nah, da sok sieun lamun seuk teh mah urang can ngalaksanakeun salat ku Allah kumaha? Mangga. Nya. Nu matak urang mah salat teh da kitu kan karek oge adzan. Nya. Terus karek oge jam 1 dah sholat hormat masih jam 3 lah sampai jam 3 ibaratkan gitu. Ya. Jam 3 langkung 10 gitu kan. Karek oge jam 2 masih keneh tenang we lah gitu. Ari pas deui, heuh sia nih geus jam 3 leuwih. Ya, nah sababna kunaon? Sebab merasa bahwa kita masih ada usia yang akan enggak tuh. Ya. Gitunya. Mata kisah Rasul. Idza kumta fi sholati ka fasolli sholatamun. Upami anjeun ngadeg rek salat sok atuh laksanakeun ku anjeun salat teh saolah-olah anu eta salat teh salat anu panungtungan keur anjeun. Pernahkah Bapak dan Ibu merasakan seperti itu? Kunaon Bu, Pak? Dah bayang keneh panjang umur kurang mah gitu. Nah, betah keneh di mana urang mah? Dalam matakan gitu pasali tah kangtos keur jami anu marhatoskeun salat mah anjeunna lamun duhur moal kanaonan ka asaran, lamun asar moal ka magriban, lamun magrib moal ka isya, lamun isya moal ka sarean meureun sama in ka subuhan nya gitu kan nya. Kade Bapak Ibu sana perhatoskeun punten nya, punten perhatoskeun nya. Waktu salat Isya teh tinggal dina almanak Islam itu bukanlah subuh, tetapi sekitar setengah 12-an. Ya, tinggal dina almanak Islamnya akhir sholat Isya di sana sekitar jam 11 lebih 30 menitan kita. Nah enggak? Ya. Akhir sholat subuh tak sabaraha Bu Pak? Jam 5 langkung 50-an akhir sholat subuh teh. Tah tangtos mangga tadi teh lamun teh mah jami sudah merasa bahwa dia itu sholat yang paling akhir tidak akan hidup kembali, maka bakal kumaha mun teh mah ibu bapak teh enjing teh bakal maut. Kita begitu kira-kira bakal kumaha sholat teh? Husu moal. Tapi lamun urang sadayana ayeuna ngamomorekeun waktu salat, kekhawatiran kita digolongkan oleh Allah sareng Rasul tilka sholatul munafiki. Nu kitu mah salatna jamaah anu munafik. Ya jelisu yarkubu syamsa diuk weh ngadaguan panon poe hatta idza kanat qarnai syaiton kakara geus ketingali dua tanduk setan koma ngadeg weh. Bade naon ngadeg teh? Karek ngalaksanakeun salat panaqara arba'an, macokan 4 kali, hartosna rusuh. Kira-kira aya hayang macokan sok santai kumaha? Rusuh. Kunaon rusuh? Tadi teh pan kaberi ku waktos la yadhkurullaha illa qalilan. Dia tidak mengingat Allah kecuali hanya sebentar saja. Ngan sakedeung. Terus adena. Tapi panten ka hijinya? Kita gandeng. Allah memilih hari, yaitu Allah memilih waktu, yaitu pilihannya jatuh pada waktu untuk melaksanakan. Kenapa? Karena Allah tadi lebih dekat kepada kita. Kita diajak oleh Allah untuk di Allah, dan Allah juga menyediakan ampunan buat kita yang disebut dengan ampunan untuk harian. Duit kadinya ke atas ente seueur lah tentang masalah-masalah nanti fungsi sholat gitu kan ya. Nu kadua bilih ka waktos kasiangannya itu. Nu kadua wa hatara al ayyam
Allah memilih di antara hari-hari. Maka pilihan Allah jatuh pada hari Jumat. Patarosana Bapak Ibu sadayana, hari-hari raya dina ajaran Islam aya sabaraha hiji? 2. Hari raya naon? Nah, 2 tilu. 2 anggar. Sudiji? 2. Hari raya naon Bapak Ibu sadayana? Nah, ada idun usbu'iyun idina minggonan, aya idun sanawiyun idina tahunan. Wihandi. Ya. Id naon? Idun usbu'iyun ieu mah id mingguan, aya idun sanawiyun idina tahunan. Ade. Nya. Tapi perhatoskeun nya Imam Ibnu Majah ngariwayatkeun salah satu hadis katampitil sahabat Lubabah Al-Mundir ya tuh. Malah anya nyebatkeun kieu innahu yaumu idin mutaqarririn, saestu dinten Jumat teh merupakan id yang diulang-ulang setiap seminggu sekali. Mangga. Nya. Dinten naon eta teh? Patarosanana ari bapa miwa ibu ngaraos hari raya dinten Jumat henteu? Naha? Nah, kantos meser baju unggal seminggu Jumat ente. Padahal hari naon eta teh? Nah, salah kumaha kan gitu kan. Inna yaumal jumu'ati saestuna dinten Jumat teh sayyidul ayyami, rajana di antawis dinten-dinten. Nya. Wa a'dhamuha indallah, malah lebih agung mungguh Allah. Wa a'dhamuha min yaumil adha wal fitri, malahan mah langkung agung munggu Allah dibandingkeun sareng Idul Adha oge Idul Fitri. Mangga ari ibu miho bapak ngaraos kumaha dinten Jumat teh? Kumaha Rasul? A'dhamuha indallah min yaum, padahal mah kaleuwih agung tibatan naon? Mangga tuh, mangga. Ya, tersadar urang paitennya Pak, tuh mangga. Wa a'dhamuha indallah min yaumil adha wal fitri, malah dinten Jumat mah lagung agung mungguh Allah dibandingkeun sareng Idul Adha oge Idul Fitri. Tapi kenapa seperti itu Pak? Kunaon Pak teu ngaraos dinten Id? Kunaon? Ya, eta mungku sabab saminggu sakali teh ya begitu kan lah anu sering makannya gitu kan. Nah, mode dia kan ku sajogi hantai mau sajogi wae kitu kan ganti cenah kudu anyar cenah gitu kan. Tah kitu waterkumullah ya tah. Kenapa? Maka pada hari Jumat wa fihi khamsu hilalin. Pada hari Jumat ada 5 kejadian yang sangat luar biasa, kejadian yang sangat fenomenal. Naon nu kahiji cenah? Khalaqallahu Adama. Allah telah menciptakan Nabi Adam pada hari Jumat. Patarosana ari ibu mih bapak dinten naon lahirna? Nya mangga we tah maka tunggu ibu walar bapak. Nya tatarang urang kan mangga. Ternyata khalaqallahu fihi Adam. Allah telah menciptakan Nabi Adam pada hari Jumat. Yang kedua, wa ahbatallahu fihi Adama ilal ardi. Allah juga telah menurunkan Nabi Adam ke dunia ini pada hari Jumat. Asalnya di mana gitu Nabi Adam teh? Pan kitunya ya Adamus kun anta wa zaujukal jannata wa kula minha rogodan haitsu syi'tum wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Pa ajalah lajeng gitu kan itu. Maka Allah kumaha? Bit minha turun anjeun ti mana tina eta aljana surga. Kunaon margina? Margi Adam sareng Siti Hawa kagodaku iblis ku setan teh nepikeun ka Adam melanggar aturan ti Allah. Akhirnya dikebumikan. Ya, dilungsurkeun ka mana? Dinten naon Bapak Ibu sadayana? Tah dinten Jumat. Namanya sabaraha tah? Ketika hiji mah Allah nyiptakeun Adam, kedua Allah menurunkan Adam ke alam dunia. Yang ketiga apa lagi? Tawafallahu fihi Adam. Allah juga yang mewafatkan Nabi Adam pada hari Jumat. Urang iraha
nu teuing gitu. Ya. Nya pancana kitu ninggalnya nu maot dinten Jumatan dijamin bakal asup ka mana? Ka surga. Moal ditaruh naon heula cenah, moal ditanya ku malaikat heula cenah kitu. Enggak ya. Nu kaopat Bapak Ibu aya naon dina dinten Jumat teh? Wa fihi sa'atun, pada hari Jumat juga merupakan waktu-waktunya. Ya. La yas'alullahal abdu fiha syai'an illa a'tahu ma lam yas'al haraman. Ternyata pada hari Jumat Allah menyediakan waktu-waktunya diijabah doanya salah seorang hamba ketika dia meminta kepada Allah. Malam yas'al haraman, selama tidak meminta yang haram. Maka kalau bakal diijabah doana dinten Jumat merupakan saatul ijabah. Patarosana mung kitu Bu Pak. Ari bapak-bapak mewah ibu-ibu upami ngadoa ka Allah biasana keur senang keur susah. Keur kumaha? Keur susahnya. Nah Gusti abdi teh kitu kan. Nah, ya. Hayang buru-buru kumaha? Diijabahnya. Tah dina riwayat At-Tirmidzi nya diuniakeun kieu man sarrahu ayastajiballahu lahu du'a ingdal qurbi wasyada'id falyuktsirid du'a birrakhai. Sahabai zaman anu hoyong diijabahna doa ku Allah Subhanahu wa taala nalika keur susah, nalika keur bingung, nalika keur naon? Nah, nya loba ayeuna pangabutuh sebagainya maka sok soroso kumaha falyuktsirid doa, lobakeun ku anjeun ngadoa teh ingdal rakhai, ketika kita sedang senang. Mun urang senang ngadoa wae, mangga kan. Nalika susah ngadoa ka Allah kumaha? Enggal diijabah. Ngan urang mah da kitu nya keur senang mah kumaha rata-rata teh. Nya kitu mangga nya. Hilap we, tapi biasana urang mah dalam ngadoa ka teh kumaha? Keur susah we ngantem ka Allah teh nya. Nah Gusti teh tengah ijabah wae, maka Allah bakal ngaijabah teh ka hiji bakal kontan nya. Seperti doana anu tilu orang jalmi teh ya ngadoa ka Allah ningannya lebet ka hiji guha lajeng buhana katutup teh ya nya. Mangga eta mah urang tiasa ngadoa ka Allah teh nya ku wasilah amal ibadah urang sadayana anu urang ikhlas ngalaksanakeunana gitu kan. Nya. Nu kadua mungkin saja ditangguhkan nanti di akhirat. Anu katilu kumaha mungkin wae ku Allah teh nya tuh disinglarkeun tina bahaya anu baris tumiba ka saha? Ka urang teu karasa buat teuing urang teh nya teh hiji mangsa mah aduh rek serempet naon mobil eta teh buat teuing naon tah diijabah doa ku Allah teh kitu nya kitu Bu nya jadi terhindar dari berbagai macam musibah kitu ngan urang mah rata-rata hayang langsung dikumaha dijabah ku Allah teh kitu nya hayang ngapung ya. Nu kalima aya naon dinten Jumat teh Bapak Ibu sadaya nah maka pada hari Jumat itu merupakan wafihi taqumus saah. Terjadinya kiamat. Ma min malakin muqarrabin wala samain wala aradin wala jibalin wala bahrin illa wa hunna yushfiqna min yaumil jumu'ati. Tidak ada langit, bumi, gunung, angin, malah sampai kepada hadis Anas ayat sajarin ayat tatangkalan malikeun ka lautan illa wa hunna kecuali mereka mengkhawatirkan min yaumil jumuah tina kejadian kiamat pada hari Jumat. Tangke dibahas ku Ustaz Amin Muhtar masalah eta mah kumaha maksud dina Jumat dina teh kitu engke teh Bapak Ibu sadayana nya. Eta nu kahiji, aya istilah naon? Idun usbuin itu mah dina mingguan jatuh pada hari Jumat. Maka keur bapak-bapak punten ye nya upami dinten Jumat teh wayahna lamun Jumatan tong naon Pak? Tong kaberangan jeung teu ai nunutan mah teu naon kan usah diniatan we teh mimitina nya. Da kadang pan kitu nya nunutan makmum teh atawa napi naon teh nya. Mustami teh mungkin saja nya karena anu ngadugikeunana leuleuy bisa saja gitu atau memang tiniatan geus timitina keneh gitu. Enggak.
Da teu karaos ari kasabat kitu mah nya obatna tunuh manaon. Nya tidur weh kitu bobo. Enggak nya. Kan bapak-bapak bayahna dinten Jumat ulah kasiangan nya. Idza kana yaumul jumu'ati upami kayaan poe Jumat waqafatil malaikatu ala babil masjid. Palai malaikat sok cicingna pantau masjid teh. Yaktubunal awwala fal awwala nyatetkeun saurang anu asup ka masjid teh. Hatta kharajal imam sehingga imam keluar maksudna naik ke mimbar tawau suhupahu mereka menutupkan lagi catatannya wa yastami'una dzikra para malaikat juga mendengarkan peringatan yang disampaikan oleh khotib mangga tuh nya. Nu kadua Pak punten paratoskeun. Dinten Jumat teh diusahakeun manig tasala yaumal jumuah sing saha jama anu mandi dina poe Jumaah guslal janabati seperti mandi janabat hatosna lanti sadayana gitu kan eta. Tsumma atal jumu'ata teras sumping ka mana? Ka masjid ngalaksanakeun salat Jumatnya. Terus kitu kumaha? Pasolama kudirolahu salat we 2 rakaat menunggu imam naik ke mimbar. Patarosana upami teh maca Quran sae henteu dinten Jumat. Mangga sae mung upami maca Quran batur keur salat kaganggu eta nu tekengna teh kitu. Tapi contoh Rasul kumaha? Pasolama kudiro sok salat we 2 rakaat. Sebab salat naon teh Pak? Inti ieu mah lain datang pangheulana kakak ngobrol we kitu dinya. Nah gitu. Summa ansota taras jempe we ketika imam berkhutbah nya. Summa yusolli mau lajeng salat bersamanya. Nah, kumaha cenah bakal dihampura antara jumaah anu ieu jeung jumaah nu bakal datang wa padlu salasati ayyam malah ditambahan 3 poe keur ngahapus naon teh dosa. Hoyong pa dihapus dosa ku Allah. Mangga. Tadi mah Allah nyiapkeun dosa nya Allah nyiapkeun penghapus dosa teh dintenan nya kunaon salat 5 waktos ayeuna anapun ayeuna Allah nyiapkeun waktos keur ngapus dosa urang sadayana minggunan kunaon ku Jumat tuh nya. Nu kadua tadi teh aya idun sanawiyun id dina taunan. Kapan id dina taunan mah? Kira Bapak Ibu sadayana eta mah dina tanggal 1 Sawal sareng 10 Zulhijjah disebut Idul Adha atau Idul Fitri sareng Idul Adha. Kadek Bapak kieu nya ya, nyata. Ieu teh nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna angkat ka Madinah. Dina riwayat Abu Daud katampi ti sahabat Anas, nya. Qadimal Madinata, Rasul angkat ka Madinah. Lahum yaumani, maranehan teh ngagaduhan 2 hari raya. Yala abu napihima anu maranehna osok ngarayakeun 2 hari raya eta. Mangga. Rasul tumaros ka para sahabat, "Mahadzanil yaumani, 2 poe naon ieu teh ieu?" So Rasul teh. Qalu cek para sahabat, "Kunna nal'abu fil jahiliyah." Kabuktosan abdi sadar Rasul, ieu teh sok ngalaksanakeun ketika pungkur keneh ti zaman jahiliyah keneh sok ngarayakeun 2 hari raya eta. Kumaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha qad abdalakum bihima khairan minhuma." Sesungguhnya Allah telah mengganti keduanya dengan yang lebih baik dari keduanya. Naon teh? Yaumal adha wal fitri. Nyaeta dintenan adha sareng fitri. Anu pimaksud naon ibu bapak sadayana zaman jahiliyah teh para sahabat harita sate acan ngagem Islam teh maranehana marasi keneh ngalaksanakeun kitu. Malah malik kerabat Islam geus sami keneh masih keneh kitu. Hari raya naon cenah bapak ibu sadayana? Nyaeta hari raya Nairuz sareng Mahrojan. Naon Bu Pak? Nairuz sareng Mahrojan. Nairuz naon? Nairuz mah nyaeta merayakan dalam rangka menyambut datangnya tahun baru Masehi. Kapan biasana teh? Tanggal sabaraha biasana teh? Nyambut tanggal 1 bulan Januari. Jam sabaraha biasana? Nah, jam 12 peuting di dagohan we nepikeun ka aya nu nyeuneut naon ngan? Mercon pepetasan nugikeun ka aya nu ka Bandung sagala hayang diritu nyambutna jeung saha meureun kitu teh mangga. Tah.
Ya, meuleum jagongnya, tah Nairus eta teh. Jadi merayakan dalam rangka menyambut datangnya tahun baru masih patarosanana ari urang Bojong Peuteuy masih kene kitu henteu? Masih kene kitu henteu? Aya. Kumaha tah? Nairus kada ye? Ya. Anu kadua naon mahrojan, ari mahrojan manyeta merayakan pada hari-hari tertentu dengan cara menyalakan lilin. Ciga naon? Tuh, mangga. Ya. Masih kene orang Bojong Peuteuy ngalaksanakan gitu henteu? Enggak. Aya painten kade. Kumaha para sahabat Rasul? Ku alog geus diganti keduanya. Omat ulah dilakukan deui omat. Ya. Innallaha qad abdalakum, sungguhnya Allah telah mengganti keduanya khairon minhuma ku anu kung sae mangga. Ya. Kumaha saur sahabat nya? Qala Abdullah bin Amr bin al-As, ya, man ta'assa bi biladil a'ajjimi wa sanna'a lahum nairuzahum wa mahrajanahum wa tashabaha bihim. Mangga itu. Hatta yamuta wa huwa kadzalik khusira ma'ahum yaumal qiyamah. Barang siapa yang mencontoh mengadakan seperti kaum asing, ya, lalu dia merayakan Nairuz mereka atau mahrojan mereka dan menyamai mereka, nah, tuh, ya. Nepikeun kamaotna wa huwa kadzalik bari keur kitu mangga khusira ma'ahum yaumal qiyamah, bakal dikumpulkeun maranehana teh jeung maranehana dina poe hoyong ibu bapak dihijikeun jeung urang Majusi. Mangga. Bade dirayakan keneh moal. Nah. Tapi perhataskeun deui. Nya. Ah, hareudeuk ka usah da setahun sakali cenah eta mah. Nya, nu kadeu perhataskeun. Numutkeun Abu Al-Qadi nya Al-Muhassin bin Hasan, ya. Bagaimana dia mengatakan? Nya. Tuh. Manishtaro syai'an, manishtaro pihi syai'an. Barang siapa yang pada saat itu dia membeli sesuatu, lam yakun yashtarihi fi ghairihi, anu can pernah meuli dina bulan-bulan saja mata acan. Au ahda hadiatan, atau memberi hadiah kepada orang lain. Biasana pan dina naon ieu teh? Nya, dina ulang tahun nya masih hadiah gitu kan nya. Au ahda hadiatan, tuh, nya. In aroda ta'zimal yaum, kalau dia punya maksud untuk mengagukan hari tersebut, kama yu'adzimuhul kapara, seperti orang kafir mengagungkannya, faqad kapara, sungguh dia telah berbuat kekafiran. Mangga. Apa sadana? Nya. Punten ya. Dia painten peringatan ku sadana, ulah tug dugikeun ka setiap aya perayaan, wah orang samut ku urang ulah. Nya. Karena dia justru ia keur meresikeun akidah urang sadayana, dan mereka manawan hayang diturutan ku urang teh terus kitu mangga. Pantes sakedik ayeuna Bapak Ibu sadayana pikeun ka terus we ku urang teh mangga. Nah inilah jaga akidah kita mangga. Nya. Nah, semoga salah teh innallaha qad abdalakum, sesungguhnya Allah telah mengganti keduanya khairon minhuma, anu langkung sae tibatan dua hari raya eta mangga. Duit kadinya cekap Bapak Ibu sadayana kartos, ya. Jadi mangga wayahna urang udah dibiasakeun nya. Ieu mah 60 tahun niup lilin sabaraha hiji. Kaburu kumaha atuh meureunnya. Gak napas gitu nya. Ihwatu iman dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu painten kade. Nah, jadi ya akidah ajaran-ajaran seperti itu lebih baik kita bagaimana? Ya. Lamun seuk teh macana anjeun teu boga maksud pikeun ngagungkeun eta poe, ah da ieu mah biasa-biasa saja nya. Eta mah mangga patuharor anu lebih baik ditinggalkeun ku urang malah kitu lah nya. Entong nyaruan ciga maranehan, nah entong gitu patuharor anu teu baik tinggalkan gitu nya. Mangga. Neme sabaratah Allah milih waktos salat, Allah milih dinten jatuh pada hari Jumat, wa khatara syuhura, Allah memilih bulan yaitu bulan Ramadan. Kenapa? Ternyata Allah Subhanahu wa taala pada bulan Ramadan juga menyediakan yang disebut dengan syahrun, ya, bulan anu pinuh ku barokah ti Allah, bulan anu pinuh ku
punanti Allah wapihi yuzdadu rizqul mu'mini, malah Allah menyediakan pada manusia tersebut bagaimana ditambahkannya rizkinya buat orang-orang mukmin. Karaos Bapak Ibu teu kitu. Cik ari kamari waktu buka nyiapkeun naon biasana. Sok aya ta eta tara kolak tajil bade ieu teh tara aya tapi nahanya. Wapi rizqul mu'min disiapkeun ku Allah teh rizkina keur saha? Keur jalma-jalma anu mukmin. Mangga disiapkeun ku Allah teh tok tambahan rizkina ku Allah. Nah inilah kenapa Allah memilih bulan karena bulan Ramadan karena aramadallahu dzunubal mu'mini wa ghafarahum. Bulan Ramadan adalah bulan di mana membakarnya dosa-dosa orang yang beriman. Tidak akan tersisa dosanya kecuali Allah akan mengampuninya. Nya. Tah ternyata bulan Ramadan naon? Armadallahu dzunubal mu'mini wa ghafarahallahu. Allah naon? Membakar dosanya orang-orang yang beriman malah ngahampurana. Patarosana ari Syawal naon Pak Bu Syawal? Syawal haturna naon cenah? Lebaran cenah gitu ya Syawal mah nya. Syalat fihi dzunubul mu'mini. Lenyaplah, hilanglah dosanya orang-orang yang beriman. Palam yabqa fihi dzanbun, tidak tersisa sedikit pun dosa orang yang beriman illa ghafaroh. Kecuali Allah Nah habat kitu. Sabab kan dina bulan Ramadan dikumaha ku Allah teh. Diduruk mangga nu mata datang bulan Syawal kumaha tuh geus kan seperti bayi anu lahir tino kandungan jantan ibuna bersih deui kunaon dihapus dosana ku Allah Subhanahu wa taala. Eta bupanya mangga nya bulan apa itu teh? Bulan Ramadan. Tapi urang hatoskeun ke dina kitab Al-Marghi paminterpat dina kieu nya kalimat la'an lakum tatakun teh untuk apa nya? Yang pertama ternyata annahu yu'awidul insan al-khasyata min rabbih fis-sirri wal alan. Ibadah saum itu adalah yu'awidul insan, membiasakan manusia. Al-khasyata takut min rabbih dari Tuhannya, fis-sirri wal alan, baik itu ketika tidak ada orang lain ataupun ada orang lain. Jadi rek teu aya batur, rek aya batur sieun ku saha? Sieun ku Allah. Mangga nya. Kinten-kinten Bu Pak nalika ibu miwah bapak ayeuna di bumi wayah kieu atana pengke tos siangnya budak teu aya tatangga teu ningali wantun henteu tah eta nyanak deui. Kunaon Pak Bu? Kunaon? Sabab geus dibiasakeun takut kalau sieun urang kenaon? Nangga. Nah, insyaallah buat kita maka kumaha carana sieun ka Allah teh? Sieun ku Allah kumaha? Nya. Maka ketika kita takut oleh sesuatu, haroba minhu, kita harus lari darinya. Tetapi ketika kita takut dari Allah bagaimana? Haroba ilaihi, harus lari kepadanya. Gandai. Upami hisieun ku sesuatu maka dah kumaha? Haroba minhu, lari darinya. Sieun ku ucing, sieun ku anjing, jauhan. Sieun ku hileud, sieun ku orai, lumpat. Gitunya. Tetapi ketika takut sama Allah bagaimana? Haroba ilaihi, lari kepadanya. Itu mah lari darinya, ya mah kumaha? Lari kepadanya, nyakatan Allah gitu. Al-qappu anil maksiat, menahan diri tina kamaksiatan. Itu ibadah saum. Nu kadua, kawanan deui yaksiru hiddatas syahwat, ya. Memecahkan keinginan hawa nafsu anu gede pisan. Gitu kan eta. Wa yaj'alu nafsa oge menjadikan diri musarifatan bihasabi syar'i, diloyogeun sareng aturan ti Allah ya mah kitu. Kenaon saum teh? Ternyata ieu mah untuk naon teh biasakan syahwat urang teh kitunya Pak nya. Ieu mah kenaon? Keur ngeureunkeun syahwat urang mangga. Cobi tinggal hadis dengannya gitu kan. Lamun seuk teh mah anjeun sanggup nikah sok gara-gara naon? Nikah. Tapi lamun teu sanggup kumaha? Saum. Kenaon saum teh? Tameng kira anjeun, itulah nyengker gitunya tina melakukan syahwat anu teu sesuai dengan aturan ti Allah. Nu katilu kamu naon Bu Pak saum teh? Dina Al-Marghi nya diuniakeun kieu annapihi al-musawata bainal agniya'i wal fuqara'i wal muluki wasyuqqah.
Sesungguhnya dalam ibadah saum itu adanya persamaan, baik itu orang kaya ataupun orang miskin, baik itu pejabat ataupun rakyat jelek. Semangat sok. Kitunya, mangga. Sugan ieu mah nu miskin teu meunang puasa. Nya. Henteu, sama-sama akan merasakan bagaimana. Nya. Sami ngarasakeun naonna lapar sareng dah pedah ieu mah nu beunghar mah cenah daharna ge jeung daging moal poe tara naon cenah. Moal naon henteu. Adanya persamaan di sana mah gitu nya. Tak ieu mah loh enggak ke di dieu mah enggak. Nemeh sabaraha? 3. Nu kaopat cang naon di ibadah saum teh? Dimatian numutkeun almarogi mah. Nya. Ternyata dina ibadah saum ada ta'widul ummah an-nizama fil ma'isyah. Ya. Ngabiasakeun manusia sangkan hidup teratur, mangga. Ta'widul ummah membiasakan umat an-nizama fil ma'isyah, teratur dalam kehidupan. Naon magina wahum yubtiruna fi waqtin wahir margi aranjeuna buka dina waktos anu sami, henteu miheulaan anu sanesna layat teu henteu kitu mangga. Nya. Sok karaos Bu nya, mangga. Tingawitan gugah kan dibiasakeun. Anu biasa mah gugah teh jam sabaraha? Nya. Tuh, ayeuna kumaha? Wayahna kudu biasakeun. Nah, makan biasa, buka pun biasa. Maka bagaimana? Teh inilah ternyata membiasakan naon cenah? Membiasakan teratur dalam tina naon teh? Tina ibadah saum teh. Aya naon deui dina ibadah saum teh? Ternyata tina ibadah saum teh nyaeta nya innahu yu'awidul insan asyafaqata warahmata ad-da'iyatani ilal budli wasadaqah. Nya. Ibadah saum itu membiasakan manusia sangkan bagaimana? Asyafaqata deudeuh warahmata jeung nyaah ad-da'iyatani anu dugikeun ka ku deudeuh jeung nyaeta kumaha? Ngajak ilal budli wasadaqah, ngajak kana ngorbankeun jeung sedekah. Laras kitu henteu? Punten. Biasana ibu-ibu ari saseh biasa bager koret. Bager koret biasana. Nah, tuh kan Rasul makan kitu hari biasa itu Rasul bagaimana berehan sasi Ramadan mah kumaha? Langkung berehan. Punten biasana upami teh mah ngomong adan di dieu magrib sok aya nu masihan cai tara. Ari ayeuna kumaha? Tara deui di. Nah, pedit keneh. Nah, kan aya nu masihan kanggo buka ieu takjilna ieu gitu mangga. Kan biasa mah tara aya nya mangga. Kenapa? Di sana ada man abtoro ataupun man patoro soiman teh kan gitu nya mangga. Jadi naon ngabiasakeun kumaha? Sangkan aya rasa deudeuh jeung kumaha? Jeung nyaah ka batur mangga. Nya karaos pan ibadah saum Bapak Ibu nya mangga. Teu. Sehingga punten nya biasana pan aya kenceleng aya mah rada gedean nya bulan Ramadan mah kan. Biasa mah jelig sabaraha 50.000 aya mah jadi sabaraha 2.000 gitu. Nah, gitu kan. Naon deui tina ibadah saum teh ternyata annahu yabnal mawada ar-rasibata fil badan. Yubnil mawada. Sesungguhnya ibadah saum adalah apa? Nya, yubnil mawada, melenyapkan. Apa? Melenyapkan apa cenah? Nya, tuh. Naon cenah melenyapkan naon? Ternyata lemak-lemak yang menempel pada badan. Akhirna kan anu awakna tadina langsing jadi kumaha mah? Langsing. Anu tadina montok petakuk jadi bekok kana jadi kumaha? Ah, gitu. Kenapa? Yubnil mawada, dikumahakeun ku Allah teh, mangga dibakar lemak-lemakna, mangga. Itulah keuntungan buat kita. Nya. Mata kumaha Rasul? Sumutasihu, silahkan kalian saum maka akan bagaimana? Sehat. Iya masuk sana aja hadisna dhaif gitu kan nya mangga. Kenapa? Maginan tuh lemak-lemak mangga karaosnya usah dioginya upami awak montok kieu mah pan rek nepak oge hese beratnya teh. Tapi upami rada seutik begang kumaha? Da lincah bedanya gitu. Nah itulah ibadah untuk apa? Yubnil mawada ar-rasibata fil badan, melenyapkan. Nah tuh. Naon cenah? Lemak-lemak yang menempel pada badan mangga. Nya karaos kurang sarana mangga. Itulah ibadah saum. Jadi kahiji nya Allah menyediakan apa? Ampunan bagi kita. Allah menyediakan barokah kepada kita, ya. Allah juga menyediakan rezeki buat umat Islam anu katrajengna. Allah juga naon painten ibadah saum teh. Mangga sok atuh keur naon batuh nyehatkeun badan urang sadayana. Nya. Itulah sok kalau dipilih tah bulan Ramadan mah kenaon keur ngabakar dosanya orang-orang yang beriman. Bu, Pak, tos tabu genep langkung 7 menit ya, teraskeun. Sabar hiji deui bahasanana.
Sabar jadi. Punten, tadi Allah milih naon tadi teh sekarang emutnya ya. Allah milih naon? Waktos naon? Salat. Nu kadua Allah milih hari naon? Nu katilu Allah naon deui? Bulan naon? Nu kaopat ayeuna naon? Hilap deui nya tuh. Allah memilih malam. Malam apa pilihan Allah? Malam Al-Qadar. Kenapa Allah memilih malam Al-Qadar? Karena pada malam Al-Qadar di riwayat muttafaq alaih unzilal Qur'anu jumlatan wahidatan nya fi lailatul qadri min syahri ramadhana gitu nya kandi margi dina bulan Ramadan teh dilungsurkeun na Al-Qur'an sadayana min lauhil mahfud ti lauhul mahfud kandi. Jantan pada malam Al-Qadar tersebut Allah menurunkan apa? Pedoman buat umat Islam berupa Al-Qur'an mangga tilauhul mahfud sadayana eta masa gemlengna nya 114 surat 30 juz genep ribu 320 genep ayat sekian kalimat sekian hurufnya tos ngeteng hurufna teh acan paingan sami jeung sim kuring ya kalimatnya atas acan kamu nya nepikeun ka para ulama pandi-pariosnya dina buku tafsir ilmu tafsir makan gitu kan kan kalekeuna kitu aranjeunna urang mah macan oge teh kadang kumaha ningannya nah. Seperti Bapak besarnya nyata ku Allah diturunkeun di Lauhul Mahfuz sadayana eta mah pada suatu malam di antara bulan-bulan satu malam di antara bulan Ramadan. Lajeng kumaha? Tsumma wudi api baitil ijjati minas sama. Lajeng disimpan di baitil ijjah di langit dun. Ya, tsumma najjala bihi lajeng dicanak ku malaikat Jibril dugikeun ka saha? Ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pi 23 sanatan dina jangka waktos 23 tahun mangga. Nya. Dan ti Allah masa barakali sakali Tilauhul Mahfuz disimpan di mana? Di langit dunia Baitul Ijjah tidinya kakara digukeun ka Nabi Muhammad salami 23 tahun mangga tuh. Besadayana nya. Kenaon ieu teh? Justru inilah yang disebut dengan minhaju robani, pedoman ti Allah langsung ieu mah. Isina kumaha? Nya. Kamalun wa baro'atuhu anin naksi sampurna tur lepas tina sagala kakirangan aya dina Al-Qur'an sadayana oge sok kantun urang leukeun maca nalungtik lajeng kumaha painten ngamalkeunana mangga ya lajeng kumaha syumulun likulli madhahiril hayati nyakup kana sagala realita kahirupan nu can pernah kaalaman ku urang nya maksudnya kahirupan mana? Satu acan urang, eta mah sebutkan dengan ayat kisah-kisah Al-Qur'an. Kehidupan nu mana? Kehidupan nu ayeuna keur kasorang ku urang nya. Lajeng kehidupan nu mana? Kehidupan nu bakal kasorang ku urang. Dina naon ayatna eta teh? Nya, kade ulah ciga si Ece nyai teh ningannya. Anu teu percaya karena adanya siapa yang pernah berkunjung ke nah ulah kitu urangnya. Nya ulah pengajian wae ibu-ibu teh gitu kan bisa ka urus budak pamajikan gitu kan nah gitu pan yakinkeun ku urang sadayana mangga tuh sumulun likulli madhahiril hayati nya mangga inilah Allah menurunkan Al-Qur'an cuman yang dikhawatirkan oleh Rasul ketika ya tinggal di surat Al-Furqan ayat 30 dugikeun ka Rasul ngalengis ka Allah wa qala Rasul ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjuran ya. Nuhun Gusti sesungguhnya kaumku ittakhadhu mereka telah menjadikan hadzal qur'ana Al-Qur'an ini mahjuron diabaikan begitu saja mangga ari di bumi mah sewang-sewangan kumaha gaduh Al-Qur'an tapi kumaha tara di kumaha nah mudah-mudahan pada kesempatan Pak kita yang berbahagia ini pada bulan Ramadan biasa nampannya orang langkung kumaha maca Quran teh langkung getol gitu nya mudah-mudahan we gitu dengan cara bagaimana yaitu qiraatul Qur'ani nya bit tadaburi wat tafahumi ya wa ma ada pihi
dengan cara membaca Al-Quran, kemudian dipikirkan ke orang di emutan, di nanti pelajarinya, lajeng dipahami maknana, jeng naon maksudna tina eta sining Al-Quran, dipahami kurang kadinya mangga. Insyaallah ya. Kenapa? Karena itu merupakan aturan ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ameh naon? Ameh manusia salamat dunya, salamat dugikeun ka akhirat. Kangeng naon? Surga ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Malah Rasul kieu nya tah. Rasul ngaibaratkeun. Pamita lepat mah hadis katampi ti sahabat Abi Musa Al-Asy'ari. Matsalul mu'minil ladzi yaqra'ul Qur'an kamatsal utrujah. Perumpamaan orang yang beriman yang biasa membaca Al-Quran kamatsal utrujah, seperti buah utrujah. Utrujah teh kumaha can Bapak Ibu sadayana? Ta'muha thayyibun wariha thayyibun. Ambeuna seungi terasana amis. Digambarkeun buah naon paetan kitu? Nya seungit melenghir dituang kumaha? Raos. Duh, ini kabayangnya keur bekosa kieu mah nya. Nya. Ya, ongkoh madu ieu nya. Durian montong cenah gitulah nya. Montong dibeli dah mahal gitu. Nya. Seungit nya kumaha deui? Amis. Itu perumpamaan bagaimana? Perumpamaan orang yang beriman yang membiasakan membaca Al-Quran. Baik itu mangga bade sadinten saha ayat dibiasakeun kitu nya. Ya. Teras-terasan mangga diuniakeun sananya. Nu kadua, wa matsalul mu'minil ladzi la yaqra'ul Qur'an. Anapun perumpamaan jalma mukmin ngan ieu mah tara biasa maca Al-Qur'an kamatsalit tamroh, saperti tamroh ai tamroh kumaha? Ta'muha thayyibun wala riha laha. Ari rasana mah amis, ngan teu kaambeus seungitna. Naon meureun Pak? Bu? Hah? Tamroh korma Bu. Paknya. Sok Bapak ayeuna diambuan eta korma teh korma najwa, korma lu'lu gitu kan nya. Oh, kan? Ngomong nu simkuring kantos nepangan Ustaz teh paen teh Ustaz sahanu di itu Garut teh nya. Ustaz Abdul Fatah tempat nya teh. Di pasien korma nu arageung teh sageung indung suku. Aduh, eta mendugikeun ka hiji teh pelemnya. Di urang mah. Diambuan seungit henteu. Henteu, tapi nareka dituang kumaha? Ngageles taras. Itulah seperti itu. Nu katilu, wa matsalul fajiril ladzi yaqra'ul Qur'an. Adapun perumpamaan orang yang durhaka, dia biasa membaca Al-Qur'an. Ngan biasa maca Al-Qur'an mah kitu rajin ngan kumaha painten pagaweana teu sasesuai sareng sining Al-Qur'an. Maka kamatsali rihanah, ini mah seperti bunga. Bagaimana bunga? Rihu hatayyibun wala tu'malaha. Ari ambeuna mah melenghir teh. Tapi teu dituang kumaha? Nah, gitulah. Nu kaopat. Wa matsalul fajiril ladzi la yaqra'ul Qur'an. Adapun perumpamaan orang yang durhaka yang tidak biasa membaca Al-Qur'an kamatsalil handalah, seperti handalah. Ari handalah kumaha? Nya. Tuh. Nyari huha murun wala tu'malaha, ambeuna bau rasana pahit. Naon meureun? Nya ciga batra wali lah. Tapi cangkudu mengkudu begitunya. Nya. Mangga mending milih nu mana Pu, Pak? Bade nu mana? Mending seungit amis? Mending seungit mungkul? Nya? Nah. Mending amis mungkul atau ieu mah baunya pahit, mending mana? Mangga eta mah kantun pilih ku urang sadayana nya. Kenapa? Tadi teh Allah telah menurunkan pedoman pada malam apa? Pada malam Al-Qadar. Maka kata Rasul pan man qoma ramadhana imanan wahti saban gufira lahu ma taqaddama min bi. Barang siapa yang berdiri, maksudnya ternyata salat naon? Salat tarawih dibarengan ku naon? Ku kaimanan jeung ngaharepkeun ridho ti Allah, pati Allah, maka bakal diampura naonna? Dosa-dosa. Nah, angot dina 10 hari kater akhirna ke nu disebut naon teh? Malam Lailatul Qadar. Mung sim kuring mah can sanggup, can bisa gitu. Nya. Punten saeuki tos tiasa di dieu teh acan. Nya, ingtikaf gitu. Nya, tacan sanggup sing kuring mah tacan tiasa gitu. Mungkin naon? Nya ari kasabat ingtikaf mah kedah anu di dapur kedah tos. Ya, gitulah gitunya.
Ulah dugikeun ka gitu cenah harinya. Ya, enggak ya. Jadi anu ibadahna senang nya. Anu di bumi dikantunkeun kumaha? Nya teu kabingungan naon gitu, mangga. Tah mandu kadinya. Matak diperlukeun ayeuna antara suami istri, anak teh saling pengertian semua, mangga nya. Insyaallah painten aya di Masjid At-Taubah mah Ustaz Ajisnya terus biasa gitu kan. Di Cibiuk pun lanceuk Kang Ihsan nyari rawe anjeunna mah gitu. Di dieu Ustaz Yogi betul nya. Insyaallah gitu. Ya. Itu namanya sabaraha Pak Bu? Ya. Allah memilih malam itu malam Al-Qadar. Kenapa? Karena Allah menurunkan pedoman buat umat Islam agar tidak tersesat di mana? Di jalannya. Ya. Terakhir Allah memilih apa? Tempat di mana paling saya? Nah, kan? Ini yang disebut dengan afdhaliyah makaniyah. Keutamaan dari segi tempat. Lamun keur pamegat salat anu paling utami di mana? Di masjid. Kanggo ibu-ibu di bumi. Tiasa upami ibu-ibu di masjid. Mangga. Afdhaliyah naon ieu mah painten mangga upami teh mah bade nyanak dina berjamaah. Nah, mangga gitu. Kita bawa banyak tah. Kita perhatoskeun riwayat Muslim pan kitu nya. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. Ya, tidak terkumpul suatu kaum, ya, tidaklah berkumpul suatu kaum di satu masjid di antara masjid-masjid Allah. Bade naon kumpul di masjid Allah teh yatluna kitaballah. Bade ngawas kitab-kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum. Bade arjana bade naon? Bade ngadaras magi Rasul ge sebatkeun tadarus dina malam mah kitu nya. Wa yatadarasuna bainahum. Antaranya teh ngadaras kitu mangga. Nya. Illa nazalat bihim. Illa najat bi as-sakinah. Kecuali Allah akan menurunkan as-sakinah ketentraman. Punten Pak. Nya patarosana ari bapa miwa ibu upami cing di masjid tenang henteu? Tentrem henteu? Saking tentrem dugikeun ka pas datang juk ker sare. As-sakinah. Ya. Nah, as-sakinah kan ada ketenangan di masjid makan gitu aja mangga ya. Wa ghasyiyatuhumur rahmah dinaungan ku rahmati Allah wa hafathumul malaikah ya dilingkupan diiuhan ku saha ku para malaikat ya ta wa dzakarahumullah piman ini maka Allah akan menyebut mereka Allah akan ingat mereka kepada orang yang diam di mana di masjid mangga di antara makhluk-makhluk mulia yang lainnya. Perhatikan lagi. Dalam hadis yang lain, Rasul mengatakan, ya, man dzakhala masjidana hada, barang siapa yang masuk ke masjid kami, bade naon liyata'allama khairan, bade diajar, ieu mah kasayan. Au yu'allimu atapi ngajarkeunana. Jadi teh perbentanan antara anu kumaha? Anu diajar sareng anu ngajarkeun. Di mana eta teh? Di masjid. Kana kal mujahidi fisabilillah. Seolah-olah pejuang-pejuang Allah. Magi naon karaosna ngalengkahkeun sampean ka mana? Ka masjid. Kumaha biasana Bu Pak? Hoream teu? Nya, tadi dia paintennya matak naon teh? Perang batin urang teh ka masjid entong. Nya. Ya, tamaku hujan geus beuki we hoream gitu. Bagaimana? Ya, karena kau mau Persib mah gitu kan yang berjeng eleh wae gitu nya. Karena kal mujahid fisabilillah. Seolah-olah pejuang-pejuang Allah, ya. Dalam hal saya mengatakan, ya. Man tawaddu'a fi baitihi, barang siapa yang wudu di rumahnya. Tsumma atal masjid, kemudian datang ke masjid. Kana kasolatin hatar, seolah-olah dia sedang melaksanakan sholat. Tuk dugikeun ka bade uihna. Janten punten Pak, upami seuk teh mah bapak-bapaknya, upami ngobrol, saena di mana Pak? Tong di luar di dieu we bare ngobrol teh naon saya di masjid mah. Ya mah lain teh geus beres salat ka di luar we. Nya, keun we ngobrol gitu. Ngan biasana ku sanon ngudut teh di luarana gitu. Biasa kan kumaha di masjid cing di masjid karena kasolatin tuh, mangga nya. Ya seolah-olah salat dugi ka iraha, dugikeun ka angga. Ya, hadis lain mengatakan bagaimana? Barang siapa yang masuk ke masjid, kemudian bagaimana? Lam tajalil malaikatu. Para malaikat itu tidak akan henti-hentinya. Yusolli alaih, ya, bersolawat kepada mereka. Ya.
Qala, dia mengatakan Allahumma sholli alaihi. Ya Allah, salat semoga kesejahteraan buat dia yang di masjid. Ya. Allahumma rahamu, ya Allah kasihanilah di ya tuh. Kemudian apa lagi? La yajalu ahadukum, tidak henti-hentinya salah seorang antara kalian ya seperti orang yang melaksanakan salat ma intadharos salata, selama menunggu salat yang lainnya. Mangga. Kan kebiasaan bapak-bapak makan kitu nya, geus diam di masjid, salat di masjid kumaha? Bubar ka mana? Keluar, rek menang pahala moal, di jero menang gitu. Itu penting biasakan Bapak Ibu sananya. Insya Allah mudah-mudahan pada bulan Ramadan kali ini, mudah-mudahan Allah memberikan kesehatan kepada kita. Allah memberikan kepada kita ampunan. Allah menjadikan kepada kita rizki yang berlimpah mudah-mudahan. Sehingga kita selama Ramadan ya kita bisa melaksanakan dengan baik. Akhirnya bulan Syawal dosa-dosa kita bagaimana? Diampuni oleh Allah semuanya. Sehingga lenyaplah, hilanglah dosanya orang-orang yang beriman. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sekali lagi kita kembali. Pertama Allah memilih waktu apa? Salat. Anu kedua hari. Nu katilu bulan. Nu kaopat malam naon? Nu kalima di mana? Alhamdulillahnya, berarti nempelnya. Nah, teu barho. Mudah-mudahan Bapak Ibu sadayana gitu ya nya. Nah, kantun ku urang sana dilarapkeun dina kahidupan sadi dinten, usahakeun waktos salat ku urang paratoskeun ya. Bapak-bapak Jumaah ulah kaberangan gitu kan nya tah. Maka biasakan kita membaca Al-Quran dan biasakanlah, usahakanlah bagi kita untuk melaksanakan ya salat atau bermusyawarah. Silahkan di mana sok di masjid teu nanaon. Latihan silat oge di masjid pek wae gitu nya. Nah, ngan bersihan dewe engkeun urutna. Ya. Ngarokok di masjid menang teu? Oh, nya ngarokok. Ya, menang teu ngarokok di masjid. Nah, kan gitu so Rasul ningannya punten ya kita sadapirnya ya kan gitu kan. Nah, dina awak manusia teh aya 360 tulang atau sendi. Maka tiap-tiap tulang atau sendi wajib untuk bersedekah. Gitu ya. Nah, untuk bersedekah. Para sahabat bertanya, Rasul sanggup moal sadana bersedekah? Kumaha Rasul? Ana khomatu fil masjid yadpanuha. Mun teh aya kotor di masjid kumaha? Piceun. Ya. Ariana ngarokok di masjid kumaha? Kan? Nah, gitu kan? Jadi ana khomatu fil masjid kumaha? Yadpanuha. Lamun aya kotoran kumaha? Piceun di masjid teh gitu. Awi syai. Saya nama kitu panten lah nya. Nah, mangga. Bade bareng ngarokok mah teu haram teu ngan panten kedah tinggal we waktosna nya karpet lebar atuh teu kebersihan. Nu kaduana pan kita air kumaha disanakeun nya. Celak nanti calacah teh kan gitu. Mangga eta malah. Jangan emutan sadayana mangga gitu. Cekap satu Bapak sadayana, mudah-mudahan aya manfaatna ya. Bapak Ibu sakalian kuring anu ngadugikeun atuh kang humurna kanggo ibu ya Bapak sadayana ya. Mudah-mudahan urang sadana dipaparin ku Allah kesehatan sehingga tiasa ngalaksanakeun sagala parentah ti Allah, nebihan nu cegah ku Allah Subhanahu wa taala sehingga nalika urang mulang ka Allah Subhanahu wa taala nya dihapunten dosa-dosa urang sana, boh dosa minggunan, boh dosa harian, atanapi dosa tahunan kunaon ku sahru Ramadan. Cekap sakitu langkung sahur bae carek bobosa panon carang sapakan hapunten tina sagala kakieudeunganna, mudah-mudahan aya manfaatna. Aqulu qauli hadza wa astagfirullah li wa lakum walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.